Paingan di dieu jelema teh di teteangan teh. Yo. Boga duit. Non beurit. Ah, beurit mah ti kamari ge loba di imah mah raceng atuh. Eta we ongko ucingna ninganan si eta teh nu bodas teh teu pati resepeun kana beurit teh. Jaga lacagan ge kakalaya. Eh, diantep we jiga jeung baladna. Ih kitu kunaon beurit teh? Lain ngabejakeun beurit. Boga duit, itu paket datang. Oh, kana rantangnya. Eta mah ge asup kana rantang. Kunaon cenah nya? Lain itu aya paket datang bayareun ngadagoan. Oh, nogan. Wah, nya beurit nogan bedul siapa? Salah lain nog beurit meureun. Saliwang. Lain lain nog beurit meureunna. Nog soang sama nog hayam. Aing mah siapa nogan? Di mana aya beurit nogan lah? Berarti lain nog beurit eta mah aya nog na rantang meureunan beurit ngaliwat maneh masuk salah wae lain nog eta we jeung kulub ka ditu eta kulub nogna orang dahar. Dasar nu saliwang. Eh, jig jig. Hararese. Jig jig du eta nogna eta kulub banyak setengah mateng euy. Aduh. Aing mah aya rupa-rupanya bajar beurit nogan. Aya-aya wae. Di mana da nu ceulian mah teh nogan atuh euy. Kitu rumusna teh cenah. Wah nya beurit nogan.